Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, nami abdi Dimas Iman Wibowo, kelas 12 IPS 4, SMA Negeri 1 Patok Besi. Abdi bade nyaritakeun pantun Gantangan Wangi. Neunden pulo tibeh kulon, kembang tarate ti kaler. Siwangkung tinu ngariung, sinagar opat ngajajar. Kitu piagem nagara, ieu piagem nagara. Keuleuh cenah geuning nyanam, alun-alun sewu cengkal. Kalang haji pangjuritan, kalang bapan pamindangan. Pasebah salawe jajar, tetengger 40. Bale buntut, bale manggut, bale rarawis kencana. Gedong gedah beunang natah, palupuh tunjung raja, lengkeh budi.